Pak RT deulekeun ge. Gak naon sia? Yo. Oh, geus lah aing. Geus. Aing kasih ek, terus terang aing kasih. Iya aing bisa marah ek, terus terang mah ya aing. Geus gede. Isukan mah engke mah dia nya, amun ku aing sangu dia ieu. Ulah bikin sasanya. Ya apa ya? Aing ka dia mah ek bisa marah aing. Alhamdulillah Pak RT. Aduh. Oh geus hadekeun. Engke mah ku aing amun sangu Mas Joni ulah bikin nya. Ah. Awas dia ku aing, dipecat dia ku aing. Embung Pak Ayo RT. balik. Oh, Burit. Aduh, Ih. balik lah. Aduh. Amat ya. Aduh, lah aing. Selamat kemarin Pak RT nya. Budak. RT gitu. Gesek-gesek teh kana cawan. Geus sanggup tamplokan kana beungit teh. Bye. Selamat lah. Kita mah lapor ke keluarga sampai bae. Naon kumaha. Iya, ini salah, kan itu salah. Sorangan, sorangan. Sokan lah, aing, lanjut, euy. Duit. Mana si Karman? Dek pamitan ongkoh we ayeuna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diuk man, diuk. Aduh, cager bos. Alhamdulillah cager man. Siap-siap bae bos yo. Arek pangkat berangkat ayeuna gitu. Berangkat bos. Rakona henteu malah. Terus kumaha ieu? Atau kumaha bos? Kudu harusna mun urang ieu kudu guguru heula. Bos tinggalkeun urang mau nanaon meureun? Jangan ka urang ka dieu. Moal, moal kunaon si Karmin teh geus aya kan. Kamari geus pasti ngomongna. Aduh, bos urang berangkat nih bos, bisi anaon bae jangan urang minta gaji bae gitu. Sabulan pasti man, ku aing dibere. Eh kedah. Yoh man, ku aing geus nang ngitung, ieu aya duit 6.100.000 man. Tah, kuan bae nya. Aduh bos, turun dia nya. Oh, man, sami-sami man. Aduh bos, tur nuhun nya yo. Teh urang si gaji sakitu ku bos. Hatur nuhun ya urang mah gawe teu bener. Teu bener kumaha jeung man, Urang supaya mah ceurik bener padahal mah, tapi urang teu ceurik teh kunaon boa. Ayo bos, mau baik nya bos. Oh, sing kade man. Man, da kunaon bos? Aduh man. Kunaon dah bos? Suku aing deui ge. Waduh, bos, hampura, bos. Man, man. Oh, hampura bos, hampura bos. Aduh, hampura sih hampura ieu rada kabel man. Aduh. Aduh, hampura bos yo. Oke, bos. Assalamualaikum. Ayo, waalaikumsalam. Sing kade man. Aduh, ya. Si Karman geus balik. Si Karmin ieu can ke dieu deui. Ih, euy. Aya mah kudu dua jelema ieu gagawena. Ayeun, dek. Jual paling nang kopi. Bangsat. Ieu keusik buluna leubet deui bae. Ih, karak ge 3 poe ditinggalkeun. Heuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon Pak RT yo? Ih, keur gawe yo. Eh, ka Ji, Aji lah Aji, ka Aji. Aji. Naon Pak RT yo? Ka dieu. Eh, dapat gaji ieu mah. Hei. Eh naon Pak RT? Iya, Ji. Eh, aing duit sia ieu. Sia ieu. Nyaho. Aya meureun. Aja sia nya, ho. Kami. Tah, ieu gitu sia ho. Yuk, lo ngomong si Agis nya. Kalau siapa ngibar duitnya, ya, bisa. Wih, tur nuhun Pak RT. Awas, nya. Ngopi ieu mah jadi ngopi. Awas ya, kaki depannya. Ah. Yes, aing ka dieu lah ho. Mana sih ya? Ya, urusan penting. Penting ieu mah. Ulah ieu dia nuturkeun. Ulah bal-bal ya. Berangis deui pagawean. RT. RT. Eh, Ji. Kan, Ji. RT, surat Si saha? Si emak. Emak. Oh, Surat naon teh nya? naon? Siapa berain lah. Hah? Eh, dulu yuk, wae. Alasan bae Pak RT Oh, mah. bener kadeula aing poek ieu. Ya, teu bisa maca meureun. Geus geura ge naon. Assalamualaikum. Hampura ka Pak RT. Kokom rek berangkat gawe, atur nuhun ka Pak RT entos masihan martabak sareng gemblong jeung cau kalutuk sareng pais toke. Hah? Perasaan aing teu pernah mere pais toke aing mah. Oh, Pak RT pernah iya gitu mere pais toke. Encan pernah aing mah. Bener. Oh, aing ge pais belum dangdur aing mere ge. Teu mere. Oh, coba terus saya baca deui lah. Lanjut ya, Pak RT. Lanjutkan coba. Terus. Sing hade ka Pak RT jaga-jaga nu hendet na bisi balagadogdag. Aduh, aing deui. Wassalam Kokom. Bagus lah aing. Nah, urang gawe lah lah. Oh, gitu. Tah, bisi Yuk, udah oh. jadi iya gitu Oh, tah. Hei, ye, duit aing dah. Duit. Non Pak RT. Duit aing kadeun deui lah. Udah jeung Pak RT, Mas, adio. aing mah Pak RT mah. Heuh, nah amat duit aing. Urang can pernah ngopi Pak Mas, RT aduh, ya. aing. Aing. Harus sampai tah. Mah dak kitu. Puyang aing geus kieu mah. Aing. Ah. Aro, ira pinuh, na sakieu bae rampah teh ya. Ira sugihna buah. Ih, aing. Mana nu loba sampahnya? Menang-menang juga kopi aing. Kamari ngopi aing sabuah. Ngagebrag aing sampai tabur tong kopi aing. Aing wah, ini kon lawanan nih ya. Tadi di jalan mana? Karman kedua ya, Karman kemana di tadi? Sampah, sampah, anu boga sampah. Teh, sampah teh, boga sampah teu, jeung urang ka dieu. Nembalan-nembalan acan dinya. Teuing. Udah pinuh karung. Udah dijual ka kamari kali menang 2 3 ribu ge lumayan, Pak. Menang delan sagulung sapaiseun. Lokasin hiji. Kesel heh. Kunaon? Eh dia keur tadi. Kemana eta? Ka imah Pak RT? Eh naon? Urusan. Naon? Aing cokot deui. Cokot deui. Ah, aing dulu mah tadi loba eta. Pan dicokot deui kunaon? Nyaho. Aing geus ku aneh. Kunaon jeung dicokot deui? Aing ngopi puguan. Aing ngopi. Atau aing ngopi. Aing eta rambu ye kuari. Kamana nya urang yeuh? Kesel heh. Karasel aing, karasel karasel. Mana jailan si ieu sa Sa Joni yuk. Joni. Ih, main ngan si doek bae, si Joni mah hese kur yang ngana main lulumpangan bae. Ayo ge. Si Joni mah pastina, ih si Joni sa, si doek mah pastina gae di sawah. Ayo. Naon embe palingan ya. Aduh, geus teh capek amat ya. 7 tahun aing gawe jeung Pak RT. Kieu bae, udah sukses aing. Jadi presiden teh. Embe boga aing beli 500. Aduh. Aing minum, embe ka jauh bae aing. Lulap we, ngabahkeun. Aduh, aing capek amat lah, ngabahkeun bae deui lah. Capek aing. Embe ka ditu bae, nu dek deukeut. Geus lah aing ngabahkeun bae lah. Aduh. Aduh. Doek. Wah, anjir banget aing aduh. Si doek keur nanda ek, ngalamun bae dia. Aduh, nyeri dari awal. Hudang, hudang. Hudang ge, hudang ge. Aing boga piomongan ya. Oh, hudang, hudang. Hudang ge. Ya. Ya, dia dek tuh jadi anak Pak RT, anak angkatna. Gitu ge. Bener dari ya. Oh, aing mah. Olahraga Bohong dong ya. Pan aing meureun anak buah Pak RT piraku ngabohong. Kumaha ye? Ngeun aya persyaratanna ye. Naon ya? Ngarondang tuh di sawah tuh. Gitu doang persyaratanna. Jadi tentara teh dong tentara. Oh, geus aing daek ge. Benar sih ya. Benar. Ayo. Oh, oh, geus ya. Kasih ka mana? Amun aing ge daek aing yo, janak Pak RT anak angkatna. Lamun titahan aing daek yo. Aing buka baju. Ulah, ulah. Ulah, ulah geus turun. Ah. Man. Eh, terus ngarondang ngurung ngurung. Bah. Tekan dulu budak nanon ge. Bah. Ah, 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 ah. Aduh. Aduh, capek. Woi, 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 kabeneran tuh guys si Joni tuh. Ayo, udah, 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 udah. Jan, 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 ayo kabar gembira deh. Kan dia turun gak turun? Eh. Naon sih dari atuh men? Turun Ngomong bager gitu ka aing. Eh, aing kabar gembira ya. Diuk ya, diuk ya. Kita mirasa cacahan teh diuk mah. Cacahan kotok mun dia budak. Jon dia aing dampuran ku Pak RT. Oh. Ampuran naon ya? Mana persyaratan? Naon persyaratannya ya budak? Iya yo. Jadi itu tuh dia supaya jadi embe cenah ge super RT ge. Nah, kami ieu mah nyampaikeun nanya. Oh, terus jadi embe tuh. Adi dia mah geus tuh keur ti ditu tuh. Oh, aing daek kori malah ayo daek. Ayo ge, ieu bener nih Jon. Oh, geus sama bacot. Ayo, ayo aing mantap ieu mah. Tuh, sia nempo tuh. Dong adi sia tuh. Dong kitu tuh latihan nak. Oh, aing daek lah lagi mah aing turun lah. Oke, gerak ge. Geran. Wih, atas si doek. Wih, bahagia amat sih gana. Ek. Oh, aing jadi membernya. Heeh. Jadi embe sih ya. Jadi embe. Ayo aing awan tuh dia. Ayo lah balik ya balik balik ya. Sekolah ayo. Oh, ngeunah. Ek naik kana tongkong aing. Ya ke bawah ada Pak RT ge. Ayo, iya, iya. Goblok dia mah. Ih. Ya naik yuk. Coba aing meluarkan ya, langsung. Langsung. Oh, pada mau ke bawah. Ayo ke bawah terima. Ayo ceken. Yo aing bukan kaya yo dong. Ada yang mau bisa yo. Lihat yang guru di mana tuh ke situ? Ayo lah guru na ge. Bah. Ayo lah ke Pak RT. Pak RT. Wih, jauh ngomong-ngomong ibu udah kemana wes balen? Hah? Kabur mana? Coba-coba ya aing kata si budak. Ayo berangkat. Ayo. Aceng. Ayo.